Salam. Yuh, tumben mau bager kieu nya. Wah, roti bakar. Oke lah, jang balik kita jog ngopi. Ya, simpen heula. Alhamdulillah, balik kita jug. Aya roti bakar tah beres si Senod. Tinggal nyieun kopina heula ieu teh. Mantap juga jeung kopi. Mantap kopi hideung. Tah, aduh, bari nongton aya roti bakar Senod ieu. Tumben Senod dipager kieu budak teh. Ngeunah jigana euy. Ah. Dibakar naon spesial. Anjir. Si goblok si aing ditipu. Dibere sendal, ah dasar tuyahan eta si Senod. Awas ku aing dibales ke geura. Ampun aing.